Mohon Bang Inten gitu wae nya mangga bah di praktekeun diprungkeun. Cok, oh Bang ningali mangga tuh urang ngawitan teh. Der. Bah, ieu bade nyandak lalakon aja ke, caritana teh nya eta lir gula jeung peueut. Ke interupsi bah sekedap. Di mana-mana ge ai gula mah jeung sireum, ada gula ada semut apa. Sama tamu gula jeung harai mah ye. Injuan deungeul wae ieu. Kumaha gula jeung peueut? Ieu teh lir gula jeung peueut teh. Kelabah heup-heup. Urang di ditanya bahnya. Iya. Lir gula jeung peueut teh. Tingali wae di ditu. Kitu. Nyalungkeun gerai mah injuan teh. Atuh nuhun. Mangga, der. Jang, ayo, orang ngawitan mai. Nantung atau apa nak? Taya sanes nyarioskeun gula jeung peueut anu sarua amisna tapi benten wujudna. Tuh geuning. Ari wujudna gula mah teuas, ari peueut mah encer. Oh, beda-beda wujud cenah. Tapi rasana nya eta sarua ieu teh ngagambarkeun ka urang kumaha cenah. Jalma-jalma sararean kumelip di alam dunya ieu. Yen urang teh geuningan sarasa, yen urang teh geuningan sagusti. Yen dilebet urang teh geuning aya roh anu sami ka urang sadaya. Sadayana musir ka anjeuna. Leres. Anjeuna anu nyiptakeun. Anjeuna oge nu kedah urang musir ka mantenna nya eta kanggo kamulyan mantenna. Tu geuning. Kitu geuning. Urang sadayana naon-naon oge kanggo mantenna. Urang mah teu daya teu paya. Angin mantena anu sagala rupi hal anu kagunganana taku kitu napikeun manusa cina danget-danget ieu urang kudu rumasa jeung rumasa nyaeta hirup urang teh geuningan saukur keur mantena sadayana teu aya kang urang sadayana kulantaran kitu he manusa sadayana ulah rek sombong jeung bongong. Sabab urang teh geuningan taya pisan tangan pangawasa itu. Salajengna kotap nya eta dua jalma malah tilu jeung siga clik. Tuh geuning. Eta siga clik kagara datang ti Jawa Tengah. Tos naon cenah eta abah? Biasanya eta pas nyamper-nyamper sugan aya kesenian anu sarua jeung urang. Tuh geuning. Ari si oreng teh di Jawa Tengah ge aya anu sarua jeung urang. Aya nya bah. Nya eta sadaya kesenian bangsa-bangsa teh urang teh nya eta kudu disangakeun kanu kawasa. Tuh geuning. Nah, kitu. Salajengna nya eta dua jelma sarta dituturkeun ku si Gatlik eta pamedali manganyakeun ka tukang kacapi. Hehehe, woi, ulah.
letik-letik ke dah euy kumis beda nih diklot letik kolot diklot bagi. Dalam manggang di Gusti Allah sidin sangat ieu mah ade ulah poho nya ka Gusti teh nya nya taman jumuh ulah poho hadi ieu kitu euy ka Sibo bra geureun bro di sahur cenah tah kuki dulur di bapang kumisna nya kitu Ada si nena lapar. Si nena anjing. Coba dia. Ayo. Gacili. Adio. Dia cina cilik. Jelas. Tengarti. Urang lapar, urang napar gitu. Jangan suing. Asing bener ai cerita tuh. Ayeuna eta tata cenah porno apa? Ieu kalangan tuh. Ieu si teh menipu porno. Tinggal alinya. Tatuangannya lah tutupan, Pak. Isi porno tuh di sosial ku pabagja tuh. Nyonyo wanyo ngunyu. Protes. Naon atuh maneh teh ngari ngomong teh? Jelasnya. Oh. Ngomongnya cina buru itu di tubunian teh lapar. Lapar di wae. Lapar di wae. Lain gang rek danya yuk. Naon ari gula jeung peuteh. Oke yo. Dewek kan jeung leutik-leutik lanceuk maneh yuk. Kudu diadaban ku neta lu. Ku diharga. Yo ari gula jeung peuteh. Gula teh jeung peuteh sarua amisna tapi wujudna beda. Diri barat saha tuh Neng Betty jeung urang Sunda beda wujudna mah. Oh jika Neng Emma jeung Ibu Becky. Mana beda na eta teh cenah mang? Anu hiji mah jangkung gede bodas. Ari nu hiji deui mah peot. Lain peot mah di bonsai meureun. Peot peot kana ramalan Gusti kula. Di bonsai ieu mah matak ageung-ageung. Moal mati ngakolot. Bener ieu mah. Luar biasa tah kitunya. Jadi urang sanajan beda ye. Cing terus. Beda. Urang luar mah jarangkung gede karasep. Ari urang tu komosi itu mah tu si gacli. Nyunyi. Ari kahayang aya ka eueuh-eueuh. Eta teh Kang jiga nama kieu ulah sok ngoyok. Da eta ge ciptaan Gusti. Lur sudah ada malan Gusti gitu. Bener. Dewek hantem weh ada harna naon weh. Nggak harna urea naon. Itu gede kyu weh. Iya gitu. Salah parah gitu ya. Tak itu sebener namanya.
Jadi suksana jan beda-beda wujudna, tapi jero nama euy sarua. Eh, geuning terang, si Akang. Kumaha? Terang jerona kumaha sok aduh hareuwas kieu. Ah, si eta mah pan kabege ti Gusti eta teh sarerea. Oh kitu. Urang sing percaya nu mah tak lamun nyiwit batur, ciwit heula diri sorangan. Da sarua nyerina mah. Nya. Lamun neungeul batur, teu heula diri sorangan. Lamun nya nyeri. Nyarekan batur pikir heula bener henteu engke lamun hanasus nyarekan anda salahnya. Nya. Bener si Akang hebat. Heeh, bener mah. Cenah geuning aya nu nyarita cenanya. Kumaha cenah? Cenah. Dalang maring wayang, wayang maring dalang. Cenah, dalang teh seungitna ku wayang, wayang teh seungitna ku dalang. Naon hartosna teh teh? Eta teh kitu, lamun urang di jerona alus, mun urang di jerona seungit, pasti seungit. Kaluarna oge, kaluarna oge. Oh, kitu. Sanajan manusa gagah rongga oge ari di jerona bau, baunya jang. Nya terus kitu, Bang. Di mana atuh? Sing bener. Di mana bebenangan? Ih, dusunnya euy. Nya dusun. Apan ti Sanggar Mekarasi? Ti Sanggar Mekarasi eta teh. Naon teh? Ti saha cenah? Diajar teh. Ka saha? Ti pa ieu, ti pa Bagja. Pa Bagja. Subagja. Pa Subagja. Nah, engke tuluykeun tapi ayeuna mah urang hiburan heula nya. Kulantaran urang aya di Pasundan. Pasundan ayeuna keureug-reug pageuh sarta bakal luar biasa. Nya urang dangkeun ka kamana yeuh kakertaan saha cenah bade kapayun abah saha cenah bade ngawih cenah saha kapayun teh cenah majarkeun teh ti leuweung ah sugan mah direkam mah leuweung geus abah ti leuweung dai geus disirikan teh ti leuweung piraku sekia gelisna tuh akang ti leuweung geus meunang ngawedakan geus meunang ngalistikan abah jadi kudu kumaha tuh leuti leuweung kan ya. Lemurna teh leuweung lin lain leuweung make ci oh ci leuweung eta geuning dinu eta ti Tanjung Sari areka Bandung tumpak beus kota nya cekonak tur teh yang ateul sarerea luak lieuk we dan ngomongna yang ateul kumaha ci ateul kitu cing sok sok jang sok kapayun ah neng emang kapayun